Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa lil hikmah wa khalaqana lil ibadati wal ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, para sepuh, tokoh masyarakat, para kesepuhan, bapak-bapak, sadayana jamaah Majlis Ta'lim Misbahul Ulam, nyanggakeun salam hormat ka sadayana Nusa Agung-agungna putri mukum wilayatul Islam. Alhamdulillah, tentunya kalawan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala disertai ku inayahna bari jeung kaayaan hujan seueur kasibukan, tetapi urang biasa maksakeun kempel ngajeng ieu majelis. Mudah-mudahan setiap lengkah demi lengkah urang dicatat sebagai amal soleh anu ditampi Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam salamina muga dicurahkeun ka panutan alam junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaya kalawargana, sahabatna, umatna ila yaumil qiyamah. Para sepuh jamaah sadayana, mangga urang lajenkeun handana hikmah anu kadalapan. Bismillahirrahmanirrahim. Ida fataha tatkala ngabuka Allah laka kadue siro wijhatan ing hiji jalan minat ta'arrufi saking ma'rifat pala tubali maka aja peduli siro ma'ana sumertane wijhat ankola ingin tah titik opo amaluka amal siro. Fa'innahu maka satuhune Gusti Allah iku mafataha orang ngabukakeun Allah hari wijhat laka kadue siro illa wa huwa angin utawi Allah iku yuridu ngarepkeun Allah ayyata arrofa ingin tak ngama'rifatkeun Allah ilaika kekamalin siro. Alam ta'lam anna ta'ara menawaruh siro anna ta'aruf ing satuhune ta'aruf iku huwa utawi Allah iku muriduhu kang nakaaken ing ta'aruf alaika ing atase siro. Wal amalu hale utawi piro-piro amal iku antar utawi siro iku muhdiha kana hadiahkeun amal ilaihi kekamalin Allah. Wa aina malan iku ing dalem iki utawi barang tuhdihi kana hadiahkeun sira ikmat ilaihi kekamalin Allah mimma tinimbang barang dua kang utawi Allah iku muniduhu kang nakaaken ma alaika ing atase sira. Ida fataha laka wijhatan minata aruf, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala ngabukakeun ka anjeun hiji jalan tina ma'rifat, ayaning anjeun ku Allah dibere bisa merasa bahwa la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Anjeun lain sakadar tahu, tetapi anjeun merasa ketika napas itu perbuatan Allah, ketika jantung berdetak itu perbuatan Allah. Setiap gerak-gerik anjeun bisa merasakan bahwa itu adalah diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu ma'rifat pertama, ma'rifat seperti itu. Halo. Baik.
Halo. Ketika anjeun ku Allah dibuka satu jalan tina ma'rifat, fala tubali ma'aha, maka anjeun ulah peduli beserta eta wijhah, maksudna ulah heran. Anqala amaluka yen amal anjeun masih saeutik. Anjeun wiridan teh henteu loba kos batur, puasa ge henteu getol kos batur, tetapi anjeun ku Allah dibere jalan ma'rifat, fala tubali ma'ah, tong heran. Jadi tong peduli teh maksudna tong heran. Sebab kadang-kadang aya begitu, jalma ibadahna biasa-biasa, tapi ujug-ujug langsung ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu ma fatahalaka illa wa huwa yuridu ayyata'arafa ilaika. Maka salaresna Gusti Allah teu pati-pati mukakeun ka anjeun kana jalan ma'rifat kecuali Allah berkehendak rek ngenalkeun dirina ka anjeun. Jadi Allah nu ngenalkeun dirina ka anjeun, lain anjeun anu berusaha datang ka Allah. Alam ta'lam, apakah anjeun teu terang anna ta'aruf wa muriduhu alaika, yen perkenalan eta adalah kehendak Allah. Wal a'mal anta muhiha ilaih, sedangkan amal, wiridan, zikir dan lain sebagainya eta teh anjeun ngahadiahkeun ka Allah. Jadi ketika orang sholat, ketika orang bersolawat, ketika orang zikir, tasbih diulang-ulang, amalan-amalan wiridan diulang-ulang, itu seakan orang menghadiahkan amal ke Allah supaya orang diberi hadiah ma'rifat. Wa aina sareng wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaihi, sareng kumaha perbandinganana antara hadiah ti Allah ka anjeun jeung antara hadiah ti anjeun ka Allah. Hadiah ti anjeun ka Allah adalah amal, hadiah ti Allah ka anjeun adalah makrifat. Bagusan mana hadiah ti Allah tegasna makrifat jeung hadiah ti anjeun nyaeta amal? Jawabna tentu lain bandingkeun. Bagusan kene hadiah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksud musonif dina hikmah anu kadalapan bahwa makrifat eta kabagi dua. Makrifat eta kabagi dua. Aya makrifat ammah, makrifat secara umum, makrifat secara ilmiah. Aya makrifat khosoh, makrifat khusus atau secara zauqiyah ngarasa. Makrifat ammah hanya secara ilmu, lamun makrifat khosoh secara zauq. Seperti orang nyaho madu teh amis tapi kan ngarasaan. Nah itu kataran makrifat ammah. Begitu orang ngaletak rasana madu, orang benar-benar ngarasa kos kieu amisna. Nah itu mah makrifat zauq, lain cenah lain beja tapi geus ngarasa. Tadi makrifat aya dua, aya makrifat khosoh, aya makrifat ammah. Adapun ari makrifat ammah fal marifatul amatu, maka ari makrifat ammah di antara lama waktu kiro anjeun teh nekatkeun jeung menetapkan Allah Ta'ala wahidu. Anjeun teh yakin yen Allah teh esa qadirun, maha kawasa. Naon bae nu dikersakakeun ku Allah terjadi maka terjadi. Penungguan jalan Allah, lamun menghendaki sesuatu terjadi maka terjadi. Muridun anu maha ngressakeun, alimun anu maha uninga, hayun anu maha hirup, samiun anu maha mendengar, basirun anu maha ningali, mutakalimun anu maha berkata-kata, ilaihi jeung satulina. Saeta makrifat secara umum.
Jadi sadayana jalma mukmin eta kenal ka Allah, yen Allah teh esa, yen Allah teh kuasa, yen Allah teh mengeresakan, yen Allah teh maha tahu, yen Allah teh maha hirup, maha mendengar, maha melihat, maha berbicara. Eta sadayana mukmin pasti terang eta. Eta teh menang ladang belajar. Ya, sadayana mukmin lamun can terang berarti can asup golongan mukmin. Wa tasulu hadhil ma'rifat, bisa hasil ma'rifat amah eta bita'alum ku belajar. Diajar orang sifat 20 wujud kidamba mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat kudrati rodat ilmu hayat sama basor kalam qadiron muridan aliman hayyan sami'an basiron mutakalliman. Belajar. Nah, kita belajar tuluy ngerti, maka orang bakal kenal ke Allah secara umum, ya, secara ilmiah. Eta bisa hasil ku ta'allum wa tafakur, ku tafakur. Orang berpikir eta bisa kenal ke Allah. Wal istidlal jeung mencari dalil. Ta eta mah kumusonit teu dibahas di dieu. Jadi nambahan we doang ya. Supaya orang terang mun dibahas kumusonit teh lain eta. Jadi ma'rifat ammah mah geus umum. Sadayana jalma mukmin pasti terang. Lamun mukmin teu apal sifat 20, lamun mukmin teu apal asma-asma Allah, aduh bener iman. Apal anjeunna sifat 20, apal anjeunna asma Allah minimal 100 nu dina Al-Qur'an 88 nya. Gitu. Mi'atan illa wahidan 100 kurang hiji 88. Berarti can sempurna imana lamun can tenang ka asma-asma Allah anu 88 sareng kasifat 20. Eta di mana kan benar. Jadi orang belajar dirinya heula secara umum. Nah, nurek dibahas kumusonif ma'rifat di dia lain ma'rifat ammah, tapi ma'rifat khosoh. Jadi lebih tinggi dari ya. Ma'rifat ammah mah dina tijana ya. Pokoknya mah kitab-kitab tauhid eta teh ajaran ma'rifat ammah secara umum, mayoritas. Ya, kuladang belajar, kuladang tafakur, kuladang mencari dalil. Kusakola beuna ma'rifat ammah, kusakola. Tapi ma'rifat khosoh sanajan profesor, doktoran dengan doktor gitu. Tetap lamun teu dibuka mampu Allah moal nyampe. Sabab ma'rifat khosoh ieu ma'rifat zauqiyah, ma'rifat anu bangsa pangrasa. Naon atuh ma'rifat khosoh teh? Sate acan urang ngajelaskeun ma'rifat khosoh, aya kaul ulama sufi tentang ma'rifat khosoh. Sanggem kaul ulama sufi inna fid dunya jannatan, ye gambaran. Salarasna di dunia ieu aya sorga. Mandahola barang siapa yang memasuki sorga itu lam yashtaq ila jannatil akhirah, ia tidak lagi merindukan sorga akhirat. Masya Allah. Di dunia itu aya surga begitu. Naon eta teh? Ala wa hiya ma'rifatullah ta'ala. Ketahuilah itu adalah ma'rifatullah ta'ala. Maksudnya ma'rifat zauqiyah. Anjeunna benar-benar mengenal Allah lain secara ilmu, lain secara tafakur, lain dengan mencari dalil. Tapi ku Allah langsung geus dirasakeun yen teu aya nu berbuat kecuali Allah. Maka anjeunna ningali ke arah mana bae
bakal merasa Allah itu pernah jauh. Anjeunna ningali ka mana ningali Allah. Anjeunna usik asa diusikeun ku Allah, cicing asa dicicingkeun ku Allah. Usik malikna kabeh perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang kan ini kakak sekadar cerita. Tapi orang percaya yang model gitu. Percaya tak kira-kira? Percaya. Nah itu geus ku percaya eta berarti orang aya bahan, aya bakat bakal bisa mengenal ke Allah secara khusus. Terus lamun orang bisa marifat ke Allah secara khusus, naon keuntunganana? Eta tadi diantaranya orang bakal bahagia anu sempurna sehingga geus teu mikirkeun kebahagiaan lain. Maksud tidak lagi merindukan surga akhirat teh, lain teu hayang ka surga. Geus teu mikirkeun kebahagiaan lain, apalagi kebahagiaan dunia itu bodoh lah. Pokona mah urang geus nikmat hirup. Geus deket jeung Allah teh geus nikmat banget gitu. Geus teu neangan kebahagiaan lain. Anjeunna geus masrahkeun hirup paehna ka Allah. Usik malikna kumaha Allah. Geus dinikmati setiap keadaan. Kabeh perbuatan Allah dinikmati. Nah, lamun jalma geus kitu, geus bener-bener nepi kana makrifat secara zauqiyah, sanggem Al-Imam Ahmad Al-Habib Al-Idrus, man arafallaha, barang siapa yang mengenal Allah secara zauqiyah, ketika nyebut Allahu Akbar, yang lain tidak ada, karena ketutupan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Urang kan ucapan Allahu Akbar ya. Eta dina niat masih kene ngabayang-bayang rangkaian sholat deh. Ya kan gitu orang ya. Padahal talaffuz bin niat sunnah. Sholli fardhul isya'i rakaat arba'a rakaatin mustaqbilal Ka'bah adaan lillahi ta'ala. Sholli fardhul isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal Ka'bah adaan lillahi ta'ala. Eta kan geus ditalaffuzkeun, berarti geus aya di hate. Tah, kudu nama urang langsung menyerahkan sakabeh urusan salat urang ka Allah. Jadi ketika mengucapkan Allah di hate lain kosong tina sesuatu, tetapi hate urang isi dengan Allah. Bahwa Allah tahu niat urang. Allah tahu urang rek menghadap. Jeung urang menghadap lain ku urang tapi dihadapkeun ku Allah. Jadi ketika mengucapkan Allah teh zau menikmati Allah. Ieu gerakna ku Allah, dimulai wudu digerakkeun ku Allah, usik malik ku Allah. Dah, jadi menikmati Allahu Akbar. Lamun urang kan Allah langsung dina otak teh. Niat abdi salat fardu isya 4 rakaat mayun ka kiblat kontan bari ngamakmum. Eta teh teu husu-husu eta. Tuh. Eta salat belajar pas kitu teh. Ya. Tuh, memang rangkaianna seperti gitu. Coba kira salat kan eta model gitu. Kakarak ngabayangkeun rangkaian salat, rukun salat artina rangkaian salat. Ai salat teh artina bersambung jeung Gusti Allah. Eta hate bersambungna ka mana? Kana qasdu ta'awud ta'in tuh, ya. Niat abdi salat fardu subuh 2 rakaat main ka kiblat kontan ka Allahu Akbar, itu keur belajar. Kelas-kelasnya santri-santri Ibnu Athaillah As-Sakandari beda, niat salatna beda. Jadi ditalaffuzkeun samemehna sapa kurang mazhab Syafi'i, sholli fardhu subhi tuqam raka'ataini mustaqbilal Ka'bah adaan makmuman atau adaan imaman atau adaan lillahi ta'ala. Kan geus nancep di hati urang. Urang teh naon cenah? Rek salat subuh ngucapkeun salat berarti qasdu. Teh, ngucapkeun subuhna berarti ta'yin. Ngucapkeun fardiyana geus aya di hati. Allah tahu. Bahkan orang sadar penuh wuduna lain ku orang tapi ku Allah, lempangna lain ku orang tapi ku Allah, nangtungna lain ku orang tapi ku Allah. Salat teh urang mah asa diperbuat. Ketika
Allah henteu ngabayangkeun rangkaian sholat, henteu, tapi merasa urang bener-bener diperbuat ku Allah. Allahu Akbar. Teh Muhammadiyah takbirnya seperti itu ngan kade teh orang kaya susunan di awalna. Tuh, geus we cenah ada Allah mah tahu langsung deh Allahu Akbar terjadi tetep. Jadi lamun can nyampe keilmuan orang tetep biasa bae. Allah niat Nabi sholat fardu subuh 2 rakaat mereka kita kontan bari makmum karena Allahu Akbar tak itu bae. Ya. Jamaah maafnya jamaah Muhammadiyah itu bagus ya, berarti luhur ketingkatanana. Ya, tapi orang ulah wakak luhur dihandap heula. Gitu. Saya terlibat kira ya. Habis sholat sunat malam langsung seperti itu. Langsung deh Allahu Akbar. Jadi ketika mengucapkan Allah henteu ngabayangkeun rangkaian sholat, tapi merasakan bahwa orang diperbuat ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung takbirna ge mantep, empuk. Allahu Akbar henteu ngalamun-lamun. Nikmat. Tagetnya itu jauh mana. Sanggam Imam Habib Ali Idrus man arafa Allah sing sahaja manu marifat ka Allah secara zauq safa lahul aish, maka kehidupan bakal datang merendah. Dunia teh nyamperkeun. Gitu. Bakal datang merendah. Wa dhafat lahul hayat, jeung kahirupan kajembaran eta bakal dhafat nempel seperti perangkok lah gitu. Kamana bae urang dituturkeun ku dunya. Nangis teu kudu usaha eta mah. Teu usaha ge dituturkeun ku dunya. Atuh hayang meureun urang marifat khosoh ketika aya pikiran hayang moal terjadi eta marifat khosoh di urang. Sabab masih aya dina rencana urang. Jadi pilihan orang yang memilih untuk tidak memilih. Kumaha bae Gusti Allah. Jadinya santri-santri hikam gitu. Apa pilihan kamu? Pilihan saya adalah untuk tidak memilih. Terserah Allah Subhanahu wa taala. Geus teu hayang ieu teu hayang itu, teu embung ieu teu embung itu. Kumaha bae Gusti Allah. Naon bae nu datang ti Allah diterima, dijalani, disyukuri, dinikmati. Gitu. Subhanallah. Nah, wal ma'rifatul khosoh, ari ma'rifat khosoh teh kumaha? Bi antazuko yen anjeun bener-bener merasa, lain tahu tapi merasa. Sesungguhna la ilaha illallah teu aya nu berbuat kecuali Allah. Saya lain cenah, lain sakadar tahu tapi merasa. Sakabeh jalma mukmin terang bahwa teu aya nu berbuat kecuali Allah. Terang, tetapi eta kakarak secara ilmiah. Ngan merasa mah belum tentu. Dalam ditanya kabeh orang Islam yakin teu bahwa sakabeh perkara eta dipidamel ku Allah moal anu ngajawab henteu. Kabeh ge jawabanana yakin kabeh perbuatan Gusti Allah. Ngan eta keyakinanana kakarak secara ilmiah. Tapi secara zauq belum tentu. Lajeng atur kumaha urang hayang ngabuktikeun bahwa urang teh geus ma'rifat zauq ka Allah, geus ma'rifat khosoh ka Allah. Kumaha urang hayang ngabuktikeunana? Apakah urang kenal ka Allah teh secara amah apa secara khosoh? Buktina kumaha? Buktina kieu. Lamun anjeun memang geus kenal ka Allah secara khosoh atawa zauqiyah, fala tajidu fi qalbika biqatan wa tawbihan fi makana wa ma yakunu wa ma sayakun. Ciri anjeun geus mengenal Allah secara zauq. Anjeun moal manggihan dina hate anjeun rupek ketika heureut rezeki. Ketika loba fitnah, ketika loba masalah, anjeun henteu rupek hate. Naon sabab? Sabab itu perbuatan Allah.
Wa tabihon jeung anjeun moal mencela kajalma nu berbuat jahat ka anjeun. Kajalma nu berbuat salah ka anjeun. Ka perbuatan saha bae anjeun moal mencela. Naon sabab? Sabab perbuatan Allah. Nah ieu sakumaha anu disampaikan ku khodam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta Anas bin Malik. Cek Anas bin Malik kaula bubujang di Kangjeng Rasul salila 10 tahun. Dina salila 10 tahun tentu loba pagawean anu salah, tapi Rasul can pernah kunaon ieu teh digawe. Kunaon maneh digawe kieu can pernah Rasul nyalahkeun. Nyalahkeun karena pagawean Anas bin Malik. Nah, mah teh kieu. Ai urang ngomongna dudungan osok teh nyalahkeun ka bujang. Berarti dah kenal kamu. Entong dulungan lah kurang bae ka pamajikan. Geuning ieu kurang ieu masak teh umpama. Teu, geuning kurang uyah. Teu. Ya, osok nyalahkeun ka pamajikan. Atuh kalau dibelikeun duduk bapak yang bala-bala. Pokona mah aya teh pangloh. Ka pamajikan urang sok manglo, ka anak kadang sok manglo, ka babaturan urang sok manglo. Berarti orang ke Allah kenal secara ammah, bukan secara khusus. Jalma nugas kenal secara khusus, moal pernah nyalahkeun karena perbuatan siapapun, karena itu adalah perbuatan Allah Subhanallah. Orang berarti Islam tibu budak ngepikeun ka ayeuna umur 50 tahun berarti ka Allah kan wow. Ya Allah. Dalam ditanya mah iman ka Allah, iman. Percaya teh kabeh perkara eta diirodakeun ku Allah, percaya. Tuluy nu terjadi eta kabeh irodah Allah diterjadikeun ku takdirna Allah. Berarti kabeh perbuatan saha? Perbuatan Allah. Benar secara ilmiah benar. Pamajikannya nyuruh kurang uyah, malu urang. Padahal eta teh pamajikan urang nyayur kurang uyah teh memang diperbuat ku Allah seperti itu. Pikeun ngabuktikeun urang geus waucan ka Allah. Nyalahkeun ka pamajikan. Lamun urang geus wau ka Allah, tentu urang nerima bae, nikmati bae bahwa urang ayeuna dahar jeung sayur hambar. Itu. Allah. Tadi kan orang masih kena seperti itu, benar kan? Orang digawe geus sempurna umpamanya, ya di keluarga teh orang geus sempurna digawe, ku pamajikan orang untuk kapake, dipanglo orang kesal teh, berarti can kenal ka Allah. Lamun kenal ka Allah ketika dipanggil ku pamajikan, "Pak, geuning ieu kieu, kuduna kieu, kudu ulah kitu." Nah, maka urang tetep ulah kesel. Naon sabab? Sabab hakikatna lain pamajikan nu manglo ka urang, tapi Allah nu berbuat muji sampai mana urang makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun jangan disalahkeun urang ku pamajikan, "Pak, geuning ieu kieu." Oh, itu nyatu saya bapak kurang benarkan dulu untuk 10.000 pendidikan ke centong potong. Allah. Nah gitu. Terus sanggeusna urang terang, berarti urang canggih kau secara kosong. Pantes atuh urang hidup susah bae. Sabab urang canggih jeung anu nyieun kahirupan. Pantes urang menghadapi masalah duras bae. Sabab urang masih ningali masalah lain Allah anu nyiptakeun masalah. Terus urang kumaha aya ayeuna? Hayang makrifat khosoh. Ambe urang bahagia sehingga dengan kebahagiaan lain. Nah, ieu aya carana. Carana dua, teu aya cara nu katilu. Wa yumkinu ayyarqal insan ila sa'idi hadhil ma'rifah min ahadi tariqain la salisalahuma. Jadi siapapun bisa ma'rifat secara gaul eta. Kedua jalan, aya jalan anu katilu. Eta. Diulang deui, urang kenal bahwa ma'rifat eta aya dua. Hiji ma'rifat
amah, dua marifat khosoh. Ari marifat amah yakin bahwa Allah eta esa, Allah eta kuasa, Allah eta maha mengersakan, Allah itu maha tahu, Allah maha mendengar, Allah maha melihat, Allah maha berbicara. Anallaha ta'ala mawjudun qadimun baqin. Nah, urang kenal ka Allah meunang ladang belajar. Saya ngaranna marifat amah. Setiap mukmin mesti tahu. Ari marifat khosoh mah nyaeta marifat zawqiyah. Jadi marifat amah, marifat ilmiah, marifat khosoh, marifat zawqiyah. Langsung dirasa. Terus lamun orang bisa ma'rifat ka Allah secara zawqiyah, maka sakumaha didhawukeun ku ulama sufi, inna fid dunya jannatan man dakhalaha lam yashtaq ila jannatil akhirah. Bahwa di dunia teh aya surga. Barang siapa yang memasuki surga itu, dia tidak lagi merindukan surga akhirat. Maksudnya tidak mencari kebahagiaan lain, karena geus bahagia. Nah eta teh ala wa hiya ma'rifatullah, itu adalah ma'rifat ke Allah. Tuluy nu kadua sanggem Imam Al-Idrus bahwa man arafa Allah sahaja manu ma'rifat ke Allah secara zauqiyah eta safalahul ais, kehidupan merendah. Jadi orang moal hese-hese dengan dunia, malah dunia nu datang lolongkoan ka urang. Gitu. Bahkan wadofat lahul hayat, kehidupan eta nempel seperti perangkok, mudah tamana bae ditutupkeun ku kamudahan. Kan ngeunah eta teh. Tayang mah hayang dituna doang sih. Belajar henteu. Ngadenge wali anu ngeunah hayang cenah urang kos gitu. Tapi belajar henteu. Tayana urang belajar. Nah, gitu. Terus memeh belajar urang ukur heula kamaripatan urang ukur heula apakah urang kenal ka Allahna secara ilmiah, apakah secara zawqiyah, berarti khosoh. Cirina kumaha? Lamun anjeun kenal ka Allah secara zawqiyah, ketika anjeun terhempit masalah, anjeun gering, anjeun kena fitnah, anjeun kena musibah, fala tajidu fi qalbika dhiqatan, hate anjeun teu ngarasa sumpeng. Teu sumpeng, teu boga duit, teu boga beas, bahkan anjeun lagi gering, teu bisa kamana-mana, tetep hate memandang Allah ningali ka urang. Allah ngarhasikeun urang rek naon kudu bingung atuh ayeuna urang keur dilalapankeun susah, rek kumaha sih? Sanajan urang lumpat ka jelema beunghar ge, moal matak nulungan lamun Allah ka urang teu menghendaki datang pertolongan. Boro-boro jelema beungharna deungeun-deungeun. Dulu kurang sorangan, kolot kurang sorangan. Mun eueuh kehendak Allah, moal bisa nulungan ka urang. Geus teu ka mana-mana, diu beres, nikmat beres. Dinikmati masa gering, sabab gering eta lamun ridho bakal dituturan jeung surga. Dinikmati masa susah, sabab itu adalah perbuatan Allah Sang Maha Kekasih. Masa sih dicubit ku kabogoh make kapuk? Lamun urang ku kabogoh dicubit nyeri apa teh? Henteu kan? Dicubit ku kabogoh dibere penyakit saeutik dicubit ku kabogoh. Padahal mah lumayan bedas eta. Teh celetok nyeri teh henteu padahal mah beureum. Kunaon henteu sabab kabogohan anu nyubit. Lamun urang ka Allah geus deukeut seperti deukeut ka urang ka kabogoh, musibah bala model kumaha bae ku urang dijalani, dinikmati, disyukuri. Syukur urang bisa deukeut Allah, menatap Allah. Nah, kitu cirina dina hate teu rupa. Jeung henteu pernah urang taobeh. Tong pernah nyalahkeun perbuatan batur. Batur nyeun mah joe amat eta bamuran kos kitu. Asa kitu teh. Kurang pas ieu cekna ieu. Asa kitu teh. Coba geura lamun warnana kos kieu. Aya jelema make baju warnana beda. Eta warna baju kos warna odong-odong bae. Diomongkeun. Wah, tukang ngomong-ngomong dan model gitu mah eta geus bener-bener jauh ke marifat khosoh.
Taube, apalagi taube ngawal jadi saya orang berkaca heula. Oh berarti orang salila ieu encan zauq ka Allah, mengenal encan secara zauq katarak secara ilmiah. Terus kumaha orang teh ayeuna hayang atuh ma'rifat zauqiyah jalan aya baraha aya dua. Nu kahiji thoriqul hidayah wal inabah. Ku jalan mengikuti hidayah jeung ku jalan terus-terusan kembali ke Allah. Nu kaduana thoriqul ijtiba wal istifa, ku jalan dipilih jeung ditarik ku Allah. Nah, anu ku musannif diterangkeun anu kadua eta. Nu kahiji thoriqul hidayah wal inabah, ku jalan mengikuti hidayah. Nah eta thoriqun tawilun syaqun. Perjalanannya jauh, bisa berpuluh-puluh tahun, 15 tahun bisa 20 tahun, bisa 40 tahun, can jauh kena baik Allah. Bahkan syakun, yaitu loba karepot, berat, bisa jadi ke setengah jalan sehingga tertulus mundur balik deui ninggal kenuwirin, sabab teu nyampe-nyampe ke Allah Subhanahu wa taala. Aya jelema tukang wirid tingongora tasbih lagi mani panjang tapi teu wau ka Allah ya. Ka jelema rek syirik bae, rek nyawat bae. Padahal Rasul cenah cek khodamna 10 tahun berkhodam satelah dicawat. Urang seminggu aya baru 4 kali nyawat. Padahal tasbihna panjang. Nah, gitu berarti eta can sampe. Sarana kumaha thariqul hidayah teh minta alumil ilmi, belajarlah ilmu alladzi yu'addi bihil ibadah, ilmu nu eta ilmu orang bisa ibadah. Ieu mah kana jauh ieu perjalanan kieu teh lila ya. Orang belajar rukun salat, rukun rangkaian salat ayat 17, fardu wudu, terus masalah cai ya. Kabeh dipelajari, eta gila kan, belajar ilmu fikih lumayan gila. Tuluy wa ya'rifu bihi sifatin nafsil batinah, belajar deui ilmu nu ku eta ilmu urang bisa nganyahokeun sifat-sifat nafsu urang nu bangsa batin. Ujub, riya, takabur dan lain sebagainya, ku urang bener-bener dipelajari, diperhatikan. Hasud, iri, dengki. Ya. Mimitina godok, ambek, urang ku batur dipitnah, kesel, ambek, lamun digukut tak ambek tak, urang teh kesel ka jelema digukut, maka lila jadi hikdu, ngunak, jadi hikdu teh eta teh anak ambek, terus hikdu digukut terus ngunak bae, lila jadi hasud, keun sia ira-ira ge, angih jeung aing, gitu. Nah, itu kan awalnya tina godom ya, tina marah lamun teu diubaran ku urang bakal timbul ngunak lamun teu diubaran bakal timbul hasud. Jangan hiji jeung setan diusir ka dunya gara-gara hasud ka Nabi Adam. Geus aya di surga turun, urang di dunya hasud hayang naik ka surga, nugusna ge diturunkeun. Masalah makanan udah cukup ku sholat hayang asup ka surga teh urang belajar. Sanajan sholat urang penting encan ge ka surga acan ka karang sholat hayang ka surga tapi hate hasud nunggu di surga jadi diturunkeun. Terus urang kumaha? Ya kudu belajar. Subhanallah. Wa yaqadimu qabla jami ma'rifat aqidati ahli sunnah wal jamaah, jeung nganyahokeun deui ma'rifat aqidah ahli sunnah wal jamaah. Wa taubatin nasuh, belajar kumaha tobat anu bagus. Wa tahsinin niat, ngabaguskeun niat dina ibadah. Wa tashihit taqwa, ngabenerkeun takwa. Ngaran takwa teh naon kan? Ieu teh gampang, tarif takwa teh loba. Definisi takwa teh loba. Aya nu ngadefinisian kieu, takwa teh nyaeta imtisalul awamiri wajtinabun nawahi,
ngajalankeun sakabeh parentah Allah, ngajauhan larangan Allah, eta takwa. Tapi esa kakarak definisi luar. Sabab teu saeutik jalma nu salat tapi salatna hayang kapuji. Tah bener teh. Kakarak luar. Makana Amirul Mukminin ditanya, "Wahai Amirul Mukminin Sayyidina Umar, naon sia ari takwa?" Jawab Amirul Mukminin, malah balik nanya, "Anjeun pernah teu lempang di tempat nu loba cucu?" Jawabna, "Pernah wahai Amirul Mukminin." Kumaha sikap anjeun? Hati-hati. Lumpang di tempat nu loba cucu, hati-hati. Bisi kacuba. Nah itulah, seperti itulah takwa. Anjeun ningali dosa eta seperti duri-duri anu bakal nyugah ka anjeun, maka hati-hati. Di mana teu aya kehati-hatian, maka sanajan urang seperti jelema soleh can disebut takwa. Definisi takwa itu perlu belajar. Jadi naon deui walwaro belajar api, moal bisa api lamun teu yakin ka Allah Subhanahu wa taala. Wazuhdi belajar juhud, milih akhirat daripada dunia. Wa kasratil awrad belajar ngalobakeun wiridan. Wiridan teh kan diajar setik-setik sampai kuat ribuan. Wal azkar zikir wa ghairi dzalik jeung lian-liana. Wa kulluhu ta eta kabeh yuhdil abdu ilallahi ta'ala, seorang hamba menghadiahkan ke Allah. Artinya kurang puasa hayang ma'rifat, kurang wirid hayang ma'rifat, kurang zikir hayang ma'rifat. Seakan orang udah datang ke Allah babawaan engke balikna dibere oleh ma'rifat. Eta perjalanan teh tawilun lila. Aya nu belasan tahun teu nepi-nepi. Bahkan sampai akhirnya kusabab loba syakun loba sesuatu anu masyakat madarat akhirnya gusan ngawirinna. Eta jalan anu kahiji, tapi masih aya harapan. Ari nu kadua naon? Wa amma tariqus sani tayyinu kumusani dibahas. Adapun jalan anu kadua mah nyaeta tariqul istiba wal istifat. Dipilih ku Allah langsung, Allah nu ngenalkeun dirina. Fayakunul badu minallahi ta'ala ilal abdi. Jadi Allah anu memulai langsung eta jelema dibere wauh we ka Allah. Ngeunah amat eta. Nyalamun Allah berkehendak bisa bae kan? Gitu. Urang lembur hayang wauh jeung Jokowi hayang deukeut hese kira-kira. Maksa-maksa ngadeukeut kan buat tumpat-tumpat ditembak. Tapi lamun Jokowi nu hayang deukeut ka urang bisa mah? Bisa gampang. Yang nama Bapak Amil Anu bin Anu orang desa Kertarahayu suruh menghadap ke presiden datang langsung dikawal langsung. Jadi lamun presiden nu hayang deukeut gampang, tapi lamun urang nu hayang deukeut hese. Nah ieu mah Allah anu ngenalkeun. Kalau menaya jelema model itu entah aneh. Ya memang seperti itu kejadian. Ya kunul insan mustagriqon fi surudihi wa budihi anillah. Kaayaan eta jelema teh tanggelam dina kajauhan ti Allah. Jadi anjeunna salat ge tara, aya jelema nu tara salat aja. Puasa ge tara, wiridan ge tara. Pagawean teh usaha, duit teh ditungguin. Hanya begitu aja ya. Bahkan daek nyopet segala, ngarampok daek. Tapi wafajatan tudrifuhu rahmatun minallah. Mendadak eta jalma kadatangan rahmat Allah langsung jadi wali. Bismillah aman. Ayo begitu tantong aneh. Makanya lamun orang ngadenge si anu cenah jadi kiai kan beneulana urut rampok tong aneh hebat eta urut rampok jadi kiai urang henteu jadi kiai tong aneh tong ya terima urang memang aya nu seperti itu. Seperti mana Fudel bin Iyad eta rampok na teu kagok muridna loba rampok boga murid atau jagoan dewek nama.
Lamun ngarampok naik tembok nempel dengan apa cakang jagoan ditingker di bangku jelema 40 mah moal beunang ngaleungit les akhirnya murid nage loba aya murid 40 mah murid-muridku dia dunia jadi ngarampoknya boga murid kayak main ngutus muridna ngarampok ka mana main jadi bosna eta sudah dunia ngarampok tapi anjeunna mendadak langsung jadi wali. Udah dia teh tukang ngarampok, tukang mabok, tukang ngarampok, tukang mabok. Hiji waktu anjeunna geus lila hayang amprok jeung kabogohna. Cek urangna mah ngalancong meureunna. Datang sa ka imah kabogohna. Begitu naik ka imah kabogohna kos cakak kitu tah. Nah. Aya jalma anu maca ayat kieu. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum lidzikrillah. Nu pihartieunana kieu. Alam ya'ni apakah sandatang waktuna lilladzina amanu bagi jalma nu percaya ka Allah an takhsha'a qulubuhum yen rek merasa sieun hatena lidzikrillah pikeun mengingat Allah. Cek bahasa urang mah kieu. Rek iraha deui apakah belum datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk merasa takut kepada Allah. Eta pudel binian langsung ngajawab al-ana qad ana. Sekaranglah waktunya. Maka langsung anjeunna kitu ninggalkeun imah kabogohna tuluy berangkat ka Mekah, tuluy belajar deui di ulama-ulama di Mekah, tuluy 20 tahun kemudian jadilah ulama besar. Teu kagok ulama-ulama besar murid Podel Binian Imam Sufyan Tsauri, Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar, itu ulama besar. Eta murid Podel Binian nu bekas rampok jadi wali besar. Kok bisa gitu? Hayang atuh urang kos gitu. Aya ilmu eta asbab-asbabna. Nah eta teh tentu aya asbabna, nu teu aya nu terang kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari seorang walius saleh, anjeunna terang asbab-asbabna eta. Naon asbabna? Di antarana nu kahiji sababna teh nyaeta ilmu. Jalma anu ku Allah dibetot langsung jadi wali eta tileutikna teh resep ilmu. Jadi Podel Binian teh baheulana mah santren. Lila mondokna 20 tahun. Keluar ke pesantren karena keadaan akhirnya ini nama nyopet leutik kanan. Ku sabab jagoan ngarampok, ku sabab jagoan pita akhirnya muridna ge loba jadilah raja rampok. Jadi tong aneh aya rampok eta baheulana mah santri eta mantan santri ku ngarampok. Mantan santri kok tukang mabok. Aya kan begitu kadang ya. Eta budak mondokna mah 10 tahun eta kunaon ayeuna di pasar. Jadi preman tato malulu padahal mondokna 10 tahun. Jadi preman lagi teu kagok atuh goloknya kumaha mah digeger. Teu kagok teh. Ta eta jelema anu tadina resep ilmu sanajan Bandung eta aya kemungkinan ku Allah langsung dipetok jadi wali. Ya, sebab memang agama eta memerlukan jalma-jalma ahli ilmu. Diperlukan sehingga dipetok ku Allah Subhanahu wa taala. Nah eta acara aya kemungkinan. Artinya ya belum tentu deui. Urang mah kitu da bisa ngajar di Bandung ge bodoh kayak gitu Allah ditarik. Belum tentu. Komo sangaja gitu. Nu kaduana as-saho sabab berehan.
Aya jelema tara salat pagaweanana teh sapopoe mitung duit usaha jeung usaha. Puasa tara, ngaji tara. Da manehna mah sibuk usaha, tapi saho berehan. Itu bager. Datang tamu, assalamualaikum, salam. Ayeuna mah, ieu rek ngabangun pondok. Oh, kela. Butuhna naon-naon? Oh, nembe ngawitan. Oh, berarti seukena ya, mahi mah 100 juta. Insya Allah, taya 100 mah langsung. Bager amat eta. Padahal manehna tara salat. Datang deui, assalamualaikum Pak Amir. Ayeuna Pak Amir. Ieu cenah arek muludan. Oh, baraha butuh biayana 11 juta. Langsung masuk ka ieu. Ayo. Entah milihkan tipe hajinya isi ayo gitu ta bangor ya kan bangor bener tuh Masya Allah datang dari nubaramai assalamualaikum di mana abdi ti anu kebanjiran geus 3 poe can tua oh Masya Allah eta urang ditu enak kamarana puguh lobana nu kalaluar da ngararugi aya mah 50 orang ngungsi aya langsung tah 5 jutanya bagikan gitu kalau dia kasih deui nah jelema nu bager gitu eta sanajan keur ngorana ara salat ara puasa asal geus deudeut be ka maot tobatna babalik 180 derajat eta bager berkah banget Masya Allah makana hati-hati jeung jelema nu boga ilmu jeung jelema nu bager entong nyalahkeun urang jelema nu bager mah ulah disasalah gitu. Namun sabab engke ku Allah dibetot manehna. Nu katilu al adlu sebab adil. Manehna jadi raja, jadi presiden, leuleutikana mah jadi RT lah. Jadi lurah. Adil jadi RT-na. Adil, henteu pilih bulu. Ai kanu bung harma meni gura-gura, ai kanu susah bodo amat lah. Ente adil jatuhnya terpilih bulu dina ngahukuman teta jelema adil biasana ke ku Allah sok dibetot langsung makrifat ka Allah Subhanahu wa taala nu kaopat suhbatus sholihin babarengan jeung jelema soleh seperti orang kieu ngaji hikam ayo di antara urang aya nu soleh ayo ngaji ya minimal orang ngadengikeun keterangan-keterangan hikam sanajan orang sampai ayeuna can kenal ka Allah secara zauqiyah eta suatu saat asal tamat ge hikam teu kudu tamat menang setengah we didengikeun insyaallah orang bakal dibuka ku Allah Subhanahu wa taala sabab urang ngahiji jeung sholihin urang ngupingkeun naon anu dibabarkeun ku Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sakali teu kaharti, 2 kali teu kaharti, berlaku 265 kali hikmah unu asup hiji aya. Al-Hikam kan 265 hikmah. Ieu ayeuna geus hikmah kada 8. Ya. Hikmah kada 8 urang ayeuna. Masyaallah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-maru ala dini khalili seorang manusia eta atas agama kekasihna maksudna lamun urang ngahiji jeung jalma bagus bakal kabawa bagus sanajan urang gor nu kalimana mahabbatus sholihin cinta ka jalma soleh padahal manehna tukang mabok tato nage balatak tukang mabok tapi lamun aya jelema soleh resep banget di mana aya Habib Luti hadir katanya di mana aya kiai memang kiai akhirat hadir terus beda ini mah kan beda-beda aya kiai tukang heureuy doang lain tah yaitu kiai akhirat anu ngenalkeun urang ka Allah Subhanahu wa taala cinta ka para sholihin eta ge aya kemungkinan bakal diberi zauq gitu. Jadi kenal ke Allah secara zauq nikmat nyebut ngaran Allah anu kagenepna kasratus sholawat lobahkeun bae maca sholawat urang ngaji istiqomahkeun
tuluy di luar ngaji sholawat dawamke. Lamun urang tujuanana akhirat bahasana make Allahumma sholawat mah. Allahumma sholli sholatan kamilatan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil Fatih. Allahumma ya daimal fadli alal bariyah ya basitol yadini bil afiyah ya sholibal mawahib lisani ya sholli ala sayyidina Muhammadin khairil warasadiyah wa fir lana ya dalala fi hadhil asyiyah. Pokoknya mah Allahumma lamun orang loba tujuan akhirat. Tapi lamun orang sakalian maca sholawat hayang tujuan dunia, maka bahasana kudu make bahasa fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sholawat Jibril ya. Pokoknya mau bahasa fi'il madhi. Lain orang mau bersolawat, orang membaca sallallahu ala Muhammad. Allah telah bersolawat pada Nabi Muhammad. Gitu. Nganku ulama-ulama alat di mana sallallahu alaihi wasallam Allahumma. Enggak lah, tapi tetap sih sebenarnya seperti itu. Kan disebut sholawat Jibril. Insya Allah kita kencang pada dunia. Lamun orang baca sholawat Jibril 125.000 ditujukan karena hiji tujuan, sanajan tujuan gede jadi. Orang yang ngalamun yang ngalamun kandang ayam cina emas. Ya untuk dagoknya. Ya sekitar sekian ratus juta lah gitu. Baca sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Entok main tanah naon encan anggeus 125.000. Saperti 1.000 tong main tanah naon. Fokuskeun pikiran urang tong loba main tanah naon. Terus deh. Pas 125.000 kakarat ya Allah dengan berkahna ieu sholawat abdi nyuhunkeun hayang ada kandang hayang tina emas. Maka pasti bakal ada jangan. Pasti ya. Naon bae urusan orang. Saya tak sholawat. Nah, jadi lamun orang tujuanana leuwih loba dunia bahasana madi sallallahu ala Muhammad sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu jadi pokoknya mana bahasana mandi ya. Anu katujuhna nasabun thayyibun turunan anu halus aya anak kiai badung tukang mabuk jadi preman bapakna maot insaf jadi kiai aya begitu. Nah, kita turunan orang ayeuna turunan lain gitu jelema biasa tapi orang ayeuna beneran ibadah ka Allah hayang jawab tapi teu jawab terus teh tangke anak lama aya kadang jadi engke ngucurna ka anak ya urang mah teu jadi kiai urang mah teu jadi wali anak urang jadi nah eta berkah ibadah urang para sepuh jamaah sadayana rupina di alat tekap sakit mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dirizkian ma'rifat dzauqiyah bisa ngarasa benar-benar ngarasa bahwa teu aya nu berbuat kecuali Gusti Allah. Urang berkaca tiap hari, urang ngenteung. Lain ngenteung dina kaca tembok, tapi ngenteungan jati diri urang. Ketika datang masalah, hati urang sumpek tuh. Lamun sumpek berarti urang can kenal Pak Allah. Ketika aya nu nyaci, aya nu ngahina, aya nu ngaselkeun, urang kesel tuh. Ketika kesel kene urang can gaul ma'rifatna ka Allah Subhanahu wa taala. Tiap hari terus berkaca, terus belajar ya. Terus belajar sehingga orang benar-benar ma'rifat ke Allah secara zahir. Wallahu a'lam.